Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Urang kuari masih keneh nyaritakeun tentang tatu, pelebah di nyaritakeun tentang diat bales pati, bales tentang tatu. Wajib urang ngajaga awak, baik ka diri urang maupun ka diri batur. Ketika urang rusak karena diri urang bakal kena sanksi jaga di akhirat. Urang teu meunang ngarusak ka diri urang, kena sanksi ke di akhirat. Komo ngarusak batur, mantak aya hukumanana diat ngaranna. Urang ngarusak diri urang we ngarusak diri urang pamer ti Gusti Allah, dirusak ku urang. Urang boga irung sagede kutil. Letik asana aing bergaul rada dah duit aya fasilitas ayalah aing operasi bae ke Jepang dimancungkeun doraka meleg awas engke di akhirat cek Allah sia teh nyaho aing mere teh kasia sakitu sia kunaon haju ngarobah nang aing dia teu ngaganggu teu naon sapira irung kecuali swing di dieu swingnya rada gede. Coba saya maca Fatihah, alanolin, walanolin, waladolin. Ayo coba, alanolin. Saya kunal walanolin. Alif, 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 alif. Wah, iya bener terberes ya bener ya. Tah, itu mah kudu dioperasi bener. Supaya alif, alif. Pan ke lamun magahan ngajina ka batur kumaha? Alif, cak itu dah, alif, alif, cak murid, alif, alif dia, paling alif aing. Maksudnya manusia baik, ulah nurutan aing. Tapi pan tetep bae hasalan murid nuturkeun guru atau alif mah alif. Ada, panjana geus puyangeun. Ya Allah, bisa alif. Ternyata kayak gitu deh baik. Tak, kalau bahwa dolin, nah operasi, lepegan ke dia, operasi, beres. Coba kuari, alif, bagus, ba, nah, walau bol, bagus. Atau ayah huntu nolol saja engkau. Atuh guys gitu baik, mah. Kira-kira tengah ganggu mah walau bol, ulah dioperasi. Malah mun awewe teh mun awewe bebeja ka salakina ka ieu huntu nolol sajengkal kajeun aing resep ngemotan eta sia salakina blon biasa deh teu ganggu ka Fatihah teh kudu mun ngaganggu ka Fatihah kakarak ragaji cak salakina teh kudu ka dokter gigi aing bisa ngaragaji kos kitu ieu tuh di masjid loba ragaji tukang bas ambo, nah iya urusan. Ngarusak diri bae teu meunang aya senggeh di dieu. Urang boga ramo normal 5, aya senggeh disebutna ka dieu. Ngaganggu teu? Teu ngaganggu ieu mah jadi dieu. Kumaha urang lamun dipicen doraka? Doraka teu ngaganggu teu naon. Kecuali lamun ngaganggu. Ah picen. Sebabnya na boga pagawean nu pagawean eta teh lamun teu dipicen ieu bakal ngarusak sedangkan pagawean eta patalina jeung sara karak picen lamun teu ngaganggu antepkeun bae geus di dieu teh aya genep misalna ka dieu antep racuna ieu mah besi teu laku moal aya nu teu laku moal aya kudu sakitoh lakitoh tiap anu ragag aya nu mulung engke ge pasti aya mun urang aya awewe bebeja resep ka kakak teu naon dek digawin dek kakak ramona genep siap henteu teu naon bener
kok cenah ieu hate leuleus amat atuh kula mah ayat 7 malah masakeun sial horeng akur geus atuh cek jana teh urang kekembaran lah tuh geus naon atuh teu ganggu dirusak urang doraka ngarusak diri teu meunang doraka komo ngarusak batur kena sanksi jasa aya dokter kandungan kemudian aya nu hamil datang kadinya hamil normal cuma 1 juta 2 juta tapi lamun disesar 8 9 sampai 12 juta nah kuari kumanehanana dioper-oper tali ari-arinya ini ngabelit ceknya nanti apa itu ngabelit wah itu bahasa Indonesia tinggi itu ngebelit namanya ini kalau nggak disesar nggak bisa mun bener masalah tapi lamun kunyana komputer na dimainkan tinggal tunggu nah kejadian jasieun panawe mah sesar bae menang duit 12 juta tunggu ke di akhirat naon hartina duit 12 juta dibandingkeun jeung dikelemkeun di neraka jahanam mun inget kadinya normal di Indonesia eta keur carita salamet tak keur carita paehna naudzubillah min zalik sesar walah datang ka mautna misalna panteunya umur mah tanggung jawab di akhirat ieu gak rusak batur nu kudu normal bae eta mah alternatif ketika deuk nyalametkeun bagi jelema nu geus teu normal menurut komputer aslina wah ieu bener nyungsang asli mah nyungsang atuh komputer buatan manusia bisa diulin-ulinkeun anu huluna dihandap jadi dikaluhurkeun atuh je atuh teh kumaha nah iyalah lamun make permainan seperti kos kitu hanya untuk meraih dunia 8 9 10 11 12 menang di dunia mah hiji mun aya 10 sekian mun aya 20 sekian dalam jangka 1 tahun bisa sekian M-nya na bisa ngabangun imah mobil mewah dan lain sebagainya deleukeun ke di akhirat nyana ngojai di neraka jahanam ya Allah ya Rabbi di dunia sakedeung 40 50 tahun nyana boga kakayaan hasil tidinya tapi di akhirat wallahu alam sabaraha ratus tahun ke nyana ngerebek inget kadinya lempengkeun coba ge nah komo kuari malamun urang nyaritakeun tentang pembunuhan nilai kuari mah cuman 1000 2000 tusuk kejadian komo perkelahian mah tusuk tembak di Lampung sakumaha lain mah nusapan kamari ieu ces tembak teh sakumaha orai malah masa geus tadi tusuk cekel sisit sak jelema geus paeh kuat ka disit ya Allah ya Rabbi eta keur carita di urang kuari keur carita kamari kejadian di Irak eta onam jeung kafir Syria eta papan muslim jeung muslim kuari di Mesir Misra kapan eta mah Islam dari urang teu nyaho eta teh latar belakangna naon jeung kumaha kok terjadilah pemberondongan parae nu nembakna militer Islam nu ditembakna muslim nda kumaha sakali nembak dret 500 tembakan kedua kali dret 300 masih kene encan kene tembak deh 500 geus sabasara 1300 saketika hanya 1 minggu encan nu kamarina encan nu kahareupna muslim jeung muslim apakah engke di akhirat nanti minta pertanggungjawaban ditanggung jawab eta keur carita di luar urang mah teu nyaho motif-motifna kunaon kos jadi kos kitu dulu nyaho urang sebab nyahona di TV bae urang puyang-puyang pindahkeun puyang aing dangdut batu puyang gairah dangdut kurang kenceng tengah goyangna coba CD dangdut mana nu susuna keluar sial tak Ki Haji goblok nya bulan puasa barang ditanya ku incuna pah pan nyetel kos gitu ngabuburit nyaho sia Ki Haji tolol
ngabuburit dan baca Quran neleukeun susu njot-njotan. Allah karim. Presiden Mursi, presiden terpilih dumilihna rakyat, bisa berhubungan ke saantero negara. Takluk Israel ge ku Mursi mah. Sebabnya na boga harisma jeung boga ieu wawasan anu luas. Amerika ge kumanehanana teh hampir bisa ditaklukeun. Diperkirakan bahaya ieu Mursi teh. Emang Mursi kieu urang mana? Cikupa. Nyaho ka Mursi acan siapa. Nah, iya dicilakaeun sebabnya nama tergolong moderat. Hartina moderat teh bakal kaditu ngaleungitkeun kerajaan di Saudi Arabia, Qatar, Yordan, Saudi Arabia dan sekitarna. Nyanyian komplotan hancurkan Mursi cilaka engke bakal moal aya kerajaan sedengkeun urang jadi raja teh kan ngeunaheun kumpulan lah nyanga gitu sekian kumpulkeun duit tak biayaan militer gulingkeun sebab naon sebab nyana terpilih melalui organisasi Ikhwanul Muslimin. Organisasi Ikhwanul Muslimin teh organisasi anu keras dek menghilangkan kerajaan-kerajaan. Nu penting Islam, tidak ada kerajaan lagi. Nya nama Muslim, Islam, kuat Islamna. Ngan hayang lempeng ulah aya doktrin-doktrin anu teu akur jeung agama. Ieulah Ikhwanul Muslimin. Terpilihna Mursi teh melalui Ikhwanul Muslimin. Ieu teh geus dibunggal negara. Di Yordan loba, di Qatar loba, terus Yaman loba, termasuk di Syria, termasuk di Irak, di Iran, di Turki, alhamdulillah di Indonesia ge loba. Di Indonesia emang teu loba, saja na kepala wali bejaan kowe. Boteng kiai tang kurang sia berenana. Nyawa soalnya teuing bae. Tanyakeun mah kieu kudoli tah. Tah. Mulai kuari. Brondong melalui militer gulingkeun. Ieu Ikhwanul Muslimin anu jadi sasaran. Nah, ieu nu jadi masalah eta nembak sakaligus 500. Islam. Masih kene maju di dinya, tumpukan di masjid. Sedih henteu urang neuleum mait numpuk di masjid 500. Coba eta. Hari berikutnya ngan teh diberitakeun bae ka dieu. Lantaran terus masih kene 300. Ya Allah ya Rabb. Tumpukan deui di masjid. Nu itu ge can selesai. Kadua kitu kene. Masya Allah karim. Nang saya Saudi Arabia kabeh wilayah Ikhwanul Muslimin cilaka ya goyang tangkep Mursi di jerona main deui Amerika terus keluar di Amerika geus kajeun sama urusan politik nama tapi eta urusan tembakna muslim jeung muslim kejadian di Indonesia atuh ambalaya mun nyaritakeun teh orde baru datang ka kuari muslim ditembak ku muslim tinggal siap-siap eta abri polisi nu nembakan jelema engke di akhirat. Cenah kula mah dititahku presiden, atuh presiden bae ku si oyak-oyak. Engke di akhirat tutur-tutur ya tanggung jawab nya aing kudu kana saka. Ih, cek presiden udah nembeuhkeun ka aing. Ieu mah urusan bersama-sama. Atuh orang ka neraka berjamaah atulah. Wah, ieu tah ieu kalut kuari. Syria can beres, Mesir can beres kuari. Hanya embung leungit kekuasaan. Jadi demi kekuasaan bunuh jelema. Demi kekuasaan hancurkeun, demi kekuasaan habiskeun. Kitu bae politik mah terus datang ke Indonesia. Kitu bae terus. Sabararebu nu terbunuh kulantaran hanya untuk ngalanggengkeun kekuasaan. Terus datang ke kuari. Sekup gede nasional, sekup letik. Nu letik bae atuh urusan di kecamatan, di desa hanya untuk kekuasaan. Masya Allah. Milih kepala desa bae kuat ka oyak-oyagan. Kepala desa bari can bener, can paruhan bener nah. Dioyak-oyak dada ribut silih bunuh. Masya Allah. Kula masuk seri itu sih naonan budak.
Gusti Allah lain naonan cenah kiai kunaon di jerona mah naon hanya karena kieu doang ieu kepala desa politik pokoknya gitu ya kepala desa encan pilkada encan pilgub wah wari kerame jasa ya di mana di kota Tangerang kiai jeung kiai silih ejek silih omongkeun silih fitnah teu sadar teh kiai lu biasa maca sapinah ku ari macaan arif bacaan syukur ya cukup lah mending iming we semiing kena jadi presiden habak lah sekalian kena sareri bae jelema nangtung seuri diuk seuri nonggeng seuri ming we tah kipu doli ge kami ingin aduh Gusti alisi negara dekat rumah Masya Allah kali itu betul jadi masalah silih ejekna silih hinana bermasalah di akhirat ke nu ngabunuh bermasalah teu beunang ieu keur carita tatu nih lantaran ieu mah geus teu berjalan di negeri Indonesia mah sanksi model kos kieu teh jadi lamun urang nyaritakeun hukum di Indonesia aya apa eueuh sih hese nebakna dicaritakeun aya jaluk kudu dihukum henteu dicaritakeun eueuh ja itu boga masalah leutik hukumanna gede amat aya eueuh si hukum urang ngobrol ge jeung hakim puyangeun hakim urang ngobrol ge jeung jaksa puyangeun jaksa ge nu lempeng mah ngobrol urang jeung polisi ge gideug bae sesungguhnya tidak harus begitu kiai nanti tapi ini tugas guys acak-acakan di Indonesia matak di tengah-tengah hiruk pikuk acak-acakan yu urang ulah milu acak-acakan lempengkeun diri urang jiwa urang ka Allah ketika urang aya ambisi hendak milih seseorang deuleu ku urang ieu boga tujuan ketika aya gontok-gontokan tarik mundur urang teu kudu gontok-gontokan jacan puguh komo lamun dikukula dicaritakeun tentang presiden tentang politik di Indonesia eueuh setik-etik acan mengarahkan agama wah namanya sugan setik bawa eueuh teh lain lalagaan eueuh bae geus dijamin ku cakula eueuh mana atuh coba ayeuna maca coba kaluhur mantap kiai jeung kiai ribut caon ieu urusanana melalui pengajian orang sadarkan diri orang mandek menuju Allah subhanahu wa ta'ala lempeng ulah aya kus kituan ieu keur carita tatu walau autuha mau diaini zaid natuan kaki Umar tatuna tatu mudihah emang kiai aya tatu aya sabaraha baheula mah inget keur bulan Rewah ku ari mah pohoan deui japrepan sa bulan satengah sia mah gajina sih kos kitu atuh boro-boro eta deui nu teu berlaku ge pohoan bae cenah kiai ieu mah ngaji ge yang jadi pelengkap majelis taklim bae cenah kiai teu kuasia bae atulah ieu mah kula mah yang ganjaran bae cenah ada ka dieu atau ente cenah teh ganjaran ikhlas jasa ieu mah ngaji ngadegeut teh hayang ganjaran nu pentingna meuli uduk geus sakitu betul itu ganjaran tah mah tuh karasa di beuteung nyendol aya tatu ngaranna tatu khajari so aya tatu ngaranna tatu damia aya tatu ngaranna tatu simak aya tatu ngaranna tatu tatu mudiha aya tatu ngaranna tatu munakala aya tatu ngaranna mamuma aya tatu damigo loba geuninganna hiji-hijina tatu geus dijelaskeun kuari maker carita tatu mudiha manya eta anu kamari dicaritakeun teh patali jeung sirah jeung beungeut jelemana tuan sirah datang ka deuleu tulangna atawa beungeut na eta lamun tuan sirah atawa beungeut datang ka tulang eta kapan ukuranana 5 onta bayaranana Zaid kuari ngabacoki Umar sirahna datang ka deuleu tulangna hancur tulangna 5 onta
kuariku mahalamun Ki Zaid natuan kana sirah Ki Zaid atawa kana beungeut Ki Zaid dua tatuna walau aldoha mau diaini bainahuma lahmun wajilun antara dua tatu teh aya tulang aya daging aya kulit artina dua tempat berarti kapisah ku daging kapisah ku kitu kulit lain hiji dua kali tilu kali lain kata mah hiji kene ieu mah dua tempat kapisah hiji di dieu belah dia hiji atau mun banget di dia hiji di dia hiji eta dua tempat kos kitu teh cek ajengan musannif kila aw ahaduhuma atawa salah sahijina tatep bae pamutihani dua tatu mudiah mun hiji 5 berarti lamun dua 10 onta hiji onta hargana 20 juta geus lamun 5 kali 2 berarti berapa 100 juta geus lamun 2 bacokan berarti berapa 200 onta 200 juta iker carita hukum kapan di Indonesia nu kos kieu ieu hukum Al-Qur'anul Karim geus teu berlaku lantaran undang-undang di urang undang-undang aya undang-undang Belanda nu berlaku di urang undang-undang Belanda mayoritas manusana adalah muslim make undang-undang Belanda aturan masih sipkeun bae atuh saeutik undang-undang DPR loba jasa kiai di luhur teh sok geura urang godog malah leuwih rusak kapan kuari sebab hukum di Indonesia teh nu meunang ngagodog kamari di Senayan lain menang pola pokok pola pikir nu aya di Senayan lain menang kumaha kiai dipantau ku orang bule mesti kieu mun kukula dicaritakeun hiji-hijina muringkak bulu geus nu mantak daripada muringkak bulu mending moal nyaritakeun lah mesti muringkak bulu kabeh deres muringkak bulu mau nuduh handap muringkak iya lain nang otakna orang nu aya di Senayan lain dititah kieu aduh sigana we ngadu otot henteu sebenarnya mah geus aya ti ditu masyaallah urang nyaritakeun ka dinya Inggris amat atuh nang urang ieu kuari gontok-gontokan supaya darah riuk di kursi Golkar, di kursi PDI, PKB, kemudian atau PNU dan lain sebagainya. Ayo, eta teh pan supaya ngahasilkeun hukum jang urang. Hukum da geus dikuasai ku batur. Nu kamari gontok-gontokan teh adu urat di Senayan lain nang pola pikirnya. Kula nyaritakeun kos kitu sote naon ieu maksudna lain rek nentang sadarlah wahai ustad jeung para kiai ulah gontok-gontokan moal ngabeneran ieu negara moal jadi geus bae kuari mah kieu sia kanaon milih anu geus atuh urang babarengan bae sia dibere sabaraha mandingan ngongeng kos kitu kuari mah bener gitu tuh kudu bejakeun emang kitu ieu kieu sugan teh lain kitu atuh we geus kos kitu masih istiqomah bae supaya kana-kana lebok kebal gitu baik jadi kuari mah urang serba salah urang nyokot keuntungan eta sogok doraka urang dek ikhlas-ikhlasan kuari mah dek ikhlas bae kuari mah moal ngabeneran negara teh lantaran nu ngemas hukum teh lain DPR nu ngemas hukum teh ti ditu di mana mesti ditu apa pokona henteu kieu ti dituna di mana engke bae teh mah di imah ngomongna di imah moal di ditu bae di dituna di mana siapa suku kanyaho jasa ya lain nang bangsa Indonesia ya kuari NU datang Muhammadiyah datang HTI datang supaya lempeng hukum itu bisa utusan-utusan organisasi mewakili bangsa jeung rakyat supaya hukum teh kieu ye ulah dirobah geus bagus tetep dirobah bae di ditu pesenan di ditu kuari urang teh gontok-gontokan kiai jeung kiai malah datang ke santri Ambalayah, datang ke santri Laleungitan hanya untuk dek naikeun jelema doang. Bari jeung moal ngabeneran ieu nagara. Kula mah sakadar ka kiai jeung ustad. Sadarlah. Teu kabere bae meureun.
Uci mau ngomong kos gitu gitu nanti kabere emang aing henteu bener aing mendek lamun anu mere moal beureum moal ngomong kieu sugan bae teh ngomong kieu aju anu mere lah 2 miliar 3 miliar gitu jang naon teh kieu duit teu kebalikeun ka cendol ku aing gitu aju ngojay di cendol eta sakadar lalagaanana tah ieu mah jang ngajina ge urang manu barodo bae supaya kaharti bae tah jangan nu bodoh ieu mah lain pasapira orang mengaji dan barodo bener tuh sian endek ku aja memang bodoh sakola henteu naon teu menang pinter ti mana atuh nah, jadi supaya orang bodoh tapi ulah katotoloyo itu jadi rada deureus bae hiji nu ngemas hukumna geus aya lain nang pola pikir bangsa Indonesia ketika dilempengkeun ku berbagai utusan organisasi tetep bae teu bisa lantaran kemasan di ditu geus urang kuari padongsok datang ka teu wow ustad jeung ustad kiai jeung kiai rugi urang jamual ngabeneran